Green Garden Park Pajagan Jatigede Sumedang. Mangga kapala wargi pilih bade arameng arulin ka dieu ka tempat para wisata nu aya di sabudeureun lokasi Jatigede. Di antarana ieu tempat ieu nyaeta Green Garden Park. Biasa ke arah timurna ka Tanjung Duriat sareng muliling ka Masjid Al Kamil Jatigede. Lumayan kanggo spot foto-foto mah pemandanganana sae. Masih tahap pembangunan. Nah, para wargi itu tinggal bendungan Waduk Jatigede sareng gunung-gunung. Mangga arameng wae ka dieu. Tiketna murah meriah, masuk 10.000. Kami bade ngojay ka kolam renang. Lebatna 20.000. Jadi sadayana 30.000 pami bade ngojay ka kolam renang mah.